Bismillahirrahmanirrahim. Walau badaro jeng lamun mah ngaburu-burukeun. Ngaburu-buru saha ahadul mustahikinna salah sahiji pirang-pirang anu ngahak kabeh. Pakota lama kamaehan itu ahad huka si kotil aliman barina anu nyaho bitahrimil mubadaroti kana diharam kena nangaburu-burukeun. Palaki soso maka hente aya kisos eta tetap alaihi ka itu ahad. Ingkan alamun mah bukti maehanana ya itu ahad teh. Eta kobla afwin dina samemeh ngahampura minhu ti si ahad au min goirihi atawa tilianti itu si ahad. Wa illa jeng lamun mah henteu kitu kumaha kitu teh. Ba'da afwin minhu au min goirihi nya. Fa'alaihi maka eta wajib kasih ahad teh al-kisosu ari kisos. Walau kotala jeng lamun mah maehan hukasi jani saha ajnabi yunjal masejen ahoda tah nyokot saha alwarosatu pirang-pirang ahli waris adiata kana diat min tirka til jani tina tirkah na jani jani anu natuan liam nil ajnabi ji lain tijal ma anu sejen. Wala yastaufi jeng temenang menta nyumponan saha almustahiku anu ngahak alkawadakana kisos. Pinapsin dina hiji awak-awakan atawa dina hiji awak najalma au goiriha atawa lianti itu napsun. Illa biiznil imami kajaba kalawan idina imam au naibihi atawa gagantiti itu imam. Fa inistaqola maka lamun mah nyorangan itu mustahik bihi karena itu kiwad karena kawad muziro tah ditazir itu mustahik titik. Tatimmatun ari ieu tah hiji kasampurnaan yajib wajib indah haijanil bahri dina nalika haijan ti moyegnya ari di laut mah pasang ombak berarti nya indah haijanil bahri dina nalika pasangna laut wa khaufil goroki jeung sieun ti teuleum kapal naon ilko ugoiril hayawani ngalungkeunana salian ti hayawan minal mata inyata natina pirang-pirang barang lisalamati hayawanin pikeun nyalametkeun sasatoan muhtaromin anu dimulyakeun kusara wa ilko udawabi jeung ngalungkeun pirang-pirang sasatoan lisalamatil adamiyi pikeun nyalametkeunana bangsa jalma al muhtaromi anu diagungkeun kusara. Inta ayana lamun mah tangtu itu ilkote eta lidaf ilkoroki pikeun olak nati teuleum. Wa illam ya tanjing sana janteng idinan saha al maliku anu bogana. Amal muhdaru anapon arijal memuhdar kaharobiyin seperti kafir harobi wazani mohsonin jeng anu zina mohson. Palayul pamakah henteu meunang dialungkeun. Yulko merenya fala yulko maka hante menang dialungkan itu harobi jeng zanin muhson li ajlihi karana itu muhdar oh lain gitu eh. Amal muhdaro anapun arijal mamuhdar kaharobiin sepertikan kafir harobi. Wazanin muhsonin jeng anu zinah muhson fala yulko maka hantu menang dialungkan li ajlihi karana itu muhdar teh naon malun harta mutlakon barina mutlak balian bagi balik tak perlu atawa misti naon ayul ko yen dialungkan sahahua itu si muhdar li ajlil mali karana arah-arah nyelamatkan harta berharga kena harta tuh.